Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang barudak? Wilujeng tepang deui sareng Bu Guru dina pangajaran bahasa Sunda kelas 5. Nah, dina dianget ayeuna urang diajar tentang macakeun teks narasi nyaeta carepon anu judulna Mirna Sobat Kuring. Apa kabar anak-anak? Bertemu kembali dengan Bu Guru dalam pembelajaran Bahasa Sunda kelas 5. Nah, kali ini kita akan belajar tentang membacakan teks narasi, yaitu cerita pondok, cerita pendek yang berjudul Mirna Sahabatku. Baca teks narasi. Membaca teks narasi. Teks narasi ieu dihandap ayat teks narasi nu nyaritakeun ngeunaan kajadian sapopoe. Di bawah ini ada teks narasi yang menceritakan tentang kejadian sehari-hari. Pek baca dina jero hate. Silakan baca dalam hati. Mirna di kelas kuring. Mirna di kelasku. Budakna pintar, anaknya pintar, gelis, cantik, tur, serta loba nu mikaresep, banyak yang menyukai. Tidak heran, kuring batur sabangkuna, saya teman sebangkunya, oge ngarasa resep sosobatan jeung manehnya, juga merasa suka berteman dengan dirinya. Barang asup ka jero kelas teh, kuring ngarasa kalengitan. Ketika masuk ke dalam kelas, saya merasa kehilangan. Poe eta Mirna teu asup sakola. Hari itu Mirna tidak masuk sekolah. Sapoe, 1 hari, 2 poe, 2 hari, nepi ka 3 poe, sampai ke 3 hari. Mirna teu aya kabar beritana. Mirna tidak ada kabar beritanya. Waktu istirahat, kuring badami jeung babaturan. Ketika istirahat, saya berdiskusi dengan teman-teman. Yen balik sekolah, rek datang ka imah Mirna. Bahwa pulang sekolah akan datang ke rumah Mirna. Atuh, sabadak kumpul kabeh, bring we indit ngajugjug ka imah Mirna. Setelah kumpul semua, langsung berangkat ke rumah Mirna. Mirna teh budakna basajan tur prihatin. Mirna itu anaknya sederhana dan prihatin. Manehna teh budak yatim. Dia anak yatim. Bapana maot. Ayahnya meninggal waktu manehna umur 5 tahunan. Ketika dia berumur 5 tahunan. Indungna sok buburuh nyeuseuh di imah tatanggana nu baleunghar. Ibunya suka menjadi kuli cuci di rumah tetangganya yang kaya. Kalan-kalan lamun poe libur mah, kadang-kadang ketika hari libur, manehna ge sok milu mantuan pagawean indungna. Dia suka membantu pekerjaan ibunya. Sok sanajan hirup Mirna kekurangan, walaupun hidup Mirna kekurangan, tapi manehna mah gede hate karena diajar. Tapi dia punya semangat besar untuk belajar. Tara pernah bolos sekolah, tidak pernah bolos sekolah. Lamun aya babaturana nu kurang ngerti karena pengajaran, kalau ada temannya yang kurang mengerti dalam pembelajaran, kumanehna diterangkeun. Oleh dia diterangkan. Singkatnya, Mirna teh jadi panyalindungan, Mirna menjadi tempat perlindungan, babaturan anu kurang, teman-teman yang kurang dina pangajaran di sekolah, dalam pembelajaran di sekolah. Unggal tahun manehna sok jadi pinunjul kahiji di sekolahna. Setiap tahun dia selalu menjadi juara 1 di sekolahnya. Ibu Narti ge guru kelasna. Ibu Narti juga guru kelasnya nyaahkeun pisan ka Mirna, sangat menyayangi Mirna. Teu nyangka geuning imah Mirna teh jauh ka Cida. Tidak menyangka, rupanya rumah Mirna itu jauh sekali.
Ari kuleukeun ditatanyakeun mah teu burung kapanggih. Kalau rajin menanyakan pasti ketemu. Imahna di gang sempit, rumahnya di gang sempit. Taya hawa pikeun nyenghap, tidak ada udara untuk bernafas. Barau turarujit, bau dan menjijikan. Barang sok tepi ka imahna, kuring gancang uluk salam. Ketika sampai di rumahnya, saya mengucapkan salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadenge suara Mirna meningoncrang. Terdengar suara Mirna dengan jelas. Nembalan ti jero imah. Menjawab dari dalam rumah. Lol manehna keluar. Dia keluar. Genting Dewi sareng ngarencangan. Sok kalalebet. Rupanya Dewi dengan teman-teman. Ayo masuk. Cek Mirna semu nu kaget. Kata Mirna sambil kaget. Barudak teu kaasupkeun kabeh ka jero imah. Teman-teman tidak bisa masuk semua ke dalam rumah. Sawareh caricing di luar. Sebagian duduk di luar. Telila kuring nanya. Tidak lama saya bertanya, Mirna, kunaon teu sakola? Cek kuring, Mirna kenapa tidak sekolah? Kataku, Mama teu damang, tos saminggu. Ibu sakit sudah seminggu. Cek Mirna bari katempo sedih kacida. Kata Mirna sambil nampak sedih. Dirawat mamahna? Cek Sonya. Dirawat ibunya? Kata Sonya. Teu damang naon? Cek Dapa. Sakit apa? Kata Dapa. Tos dicana ka puskesmas? Tanya Tatang. Sudah dibawa ke puskesmas? Tanya Tatang. Atos mung kedah dirujuk ke rumah sakit. Sudah tapi harus dirujuk ke rumah sakit. Atuh da sanes teu hoyong dicana ke rumah sakit. Bukan karena tidak mau dibawa ke rumah sakit. Mung socena kedah dioperasi. Hanya matanya harus dioperasi. Sarang di mana atuh waragatnya dan dari mana atuh biayanya? Kapan Mirna mah batan sakieu? Kan Mirna itu cuman segini. Cek Mirna, kata Mirna. Sabada ngobrol panjang lebar jeung Mirna, setelah berbicara panjang lebar dengan Mirna, oge mikeun duit hasil sumbangan ti kelas dan memberikan uang sumbangan dari kelas, kuring sabatur-batur balik ka imah sewang-sewangan. Saya dan teman-teman pulang ke rumah masing-masing. Sarerea janji, yen dina jero saminggu baris datang deui ka dinya. Semuanya berjanji bahwa dalam waktu seminggu kita akan datang lagi ke sana. Teu kacaritakeun kumaha usaha kuring sabatur-batur ngumpulkeun duit sumbangan. Tidak terceritakan bagaimana saya dengan teman-teman mengumpulkan uang sumbangan pikeun ngebantuan operasi mata indungna Mirna untuk membantu operasi mata ibunya Mirna. Salila saminggu kumpul duit aya kana 4.775.000 perak. Dalam 1 minggu terkumpul uang ada 4.775.000 rupiah. Eta teh hasil barudak sasakola menta sumbangan. Itu adalah hasil anak-anak satu sekolah meminta sumbangan. Boh ka kolot-kolotna atawa ka barudak liana, ke orang tuanya atau ke teman-teman yang lain. Sabata duit kumpul, setelah duit terkumpul, bring we indit deui ka imahna Mirna. Berangkat lagi ke rumahnya Mirna. Bro, duit sumbangan dipasrahkeun ka Mirna. Diberikan uang sumbangan kepada Mirna. Kaciri bunga pacampur sedih. Terlihat bahagia bercampur sedih. Kuring ge samemehna bebeja ka bapa. Saya pun sebelumnya berbicara kepada ayah. Yen hayang diantar ke rumah sakit. Bahwa ingin diantar ke rumah sakit. Jajab mamahna Mirna rek operasi mata. Mengantar ibunya Mirna di operasi mata. Bapak setuju, ayah setuju. Satareueus kana kahadean kuring sabatur-batur ka Mirna, serta bangga pada kebaikan saya dan teman-teman ke Mirna.
Rengse dioperasi mah, setelah dioperasi, mamahna Mirna bisa ningali deui, ibuna Mirna bisa melihat lagi. Boh Mirna, boh mamahna, kacidangan nuhunkeun ka kuring jeung babaturan. Baik Mirna maupun mamahnya, maupun ibunya, sangat mengucapkan terima kasih kepada saya dan teman-teman. Satu sekolah. Oge ka bapak kuring nuges mama ke rumah sakit dan kepada ayah saya yang sudah membawa ke rumah sakit. Kuring ngerasa bahagia. Saya merasa bahagia bisa nulungan kasusah jeung kasedih Mirna, bisa membantu kesusahan dan kesedihan Mirna. Manehna sobat kuring nu soleh tertawakal. Dia sahabat saya yang soleh dan tawakal. Gening, ari bener-bener boga sobat sajati mah, rupanya ketika mempunyai sahabat sejati, sosobatan teh karasa endahnya. Persahabatan terasa sangat indah. Bapak kuring oge janji ka Mirna rek disakolakeun nepi ka kuliah. Ayah saya berjanji kepada Mirna mau menyekolahkan sampai ke kuliah. Ayeuna mah mamahna Mirna ge teu kudu buburuh nyeseh deui. Sekarang ibunya Mirna tidak perlu menjadi kuli cuci lagi. Dages ditempatkan di imah kuring ku bapak. Karena sudah ditempatkan di rumah saya oleh bapak, oleh ayah. Segala kebutuhan sapopoe keluargana ditanggung ku bapak. Segala kebutuhan sehari-hari keluarganya ditanggung oleh ayah. Nu penting mah kuring ayeuna jadi boga dulur. Yang paling penting sekarang saya mempunyai saudara. Di imah tecuang cieung sorangan. Di rumah tidak melamun sendirian. Umpama mama sareng bapak angkat damel. Terutama ketika mama dan ayah sedang berangkat bekerja. Dicutat tina majalah Mangle nomor 2547 tanggal 16 21 Oktober 2015. Nah, sekarang kita belajar menjawab pertanyaan dari teks tadi. Menjawab pertanyaan. Sangkan hidup paham karena isi teks narasi di luhur supaya kalian paham tentang isi teks narasi di atas. Pek jawab pananya ieu di handap. Silakan jawab pertanyaan ini di bawah. Hiji, naon tema carita pondok di luhur? Coba apa tema cerita pendek di atas? Temana nyaeta tentang persahabatan atau silih tulungan jeung babaturan. Temanya tentang persahabatan atau saling membantu dengan sesama teman. Baik, 2. Kumaha tabeat Mirna di sakolana? Bagaimana karakter Mirna di sekolahnya? Coba bagaimana? Pinter. Tabeat Mirna pinter. Tur loba nu mikaresep jeung basajan tur prihatin. Karakter Mirna pintar, banyak yang menyukai, serta sederhana dan prihatin. 3. Kunaon poe harita kuring beut ngarasa kaleungitan ku Mirna? Kenapa pada hari itu saya merasa kehilangan oleh Mirna? Sabab poe eta Mirna teu asup sakola. 4. Pertanyaan kaopat, kumaha kaayaan Mirna di imahna? Kumaha? Mirna sok mantuan pagawean indungna. Mirna teh budak yatim. Imah Mirna ayana di gang sempit atawa hawa pikeun nyeunghap. Mirna suka membantu pekerjaan ibunya. Mirna anak yatim. Rumah Mirna di gang sempit, tidak ada udara untuk bernapas. Jadi artinya pengap ya. Baik, nomor 5. Naha Mirna beut ngarasa optimis dina diajarna. Padahal hirupna sarba kekurangan. Sabab Mirna hoyong ngabagjakeun indungna. Sebab Mirna ingin membahagiakan dan membanggakan ibunya.
Sakitu nu kabeh hatur hapunten samudaya kalipatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.